Budayakan nonton sampai selesai agar tidak gagal paham. Sebelum lanjut video ini, bagi kalian yang baru gabung di channel ini, jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian dapat video baru dari channel ini. Share juga ke sosial media kalian agar teman-teman kalian tahu apa yang kalian tahu. Ayo kita bagi informasi penting, berita aktual agar kita bisa memberi manfaat. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Musalliyan ala nabiyyil mustafa wa alihil mustaqimina syarafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala rasulir rahmah. Faqultu wa billahi taufiqu wal hidayah. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim awil ayatil karimah al-muwafiq li hadhil walimah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sadaqallahul azim wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanfa'u ma'ikan sadaqatun wa du'a'un. Pertama-tama hailatan sesarengan muji sinaran tasyakur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, anu mana Allah subhanahu wa ta'ala anu parantos masihan mempirang-pirang kanikmatan ka urang sadaya di antawisna nikmat panca indra anu lima sakaligus dibarengan ku nikmat terusna nikmat iman sinaran Islam. Rahmat kekaliwat salam kekahalan dia tercurah berkajungan urang Nabi akhir zaman, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in, asbat tabi'ina, khususna umumna ka urang sadaya selaku umatna. Mudah-mudahan urang sadayana anu hadir di tempat dina acara haul haji ukomun taqoh urang sadaya mungkin sapatin di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Masuk itu ya. Hadratul mukarramin, para alimin ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda anu setiasa dibatkeun misi persikinan anu paika Allah. Ditengurangan ada rasa hormat narekan suci abdi anu sadaya suci abdi dihormati sakaligus dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Urang doakeun guru-guru urang supaya mudah-mudahan di yuswana dibarokahkeun ku Allah, sing dimanfaatkeun ilmuna, sing rizkina barokah, sekaligus istiqomah dengan ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadilah anu sangat-sangat musim abdi dihormati, wabil khusus mengucapkan guru beserta keluarga di atas pimpinan pondok pesantren Riyadul Fikar. Sami anu musim abdi dihormati sekaligus dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sifat mudah-mudahan guru urang sadayana sing dibarokah beruswana, sing dibarokah berizkina, sing dimanfaatkeun ilmuna,
sekaligus diistiqomah dina ibadahna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tertilang kepada sadayana para pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis taklim, hapunten disebabkan nami siji persijina namun baik Allah pengurangan karena rasa hormat senarung kanjeng sim abdi anu sadayana kusim abdi dihormati sekaligus dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak-bapak, pemuda, santri-santri sami anu kusim abdi dihormati sekaligus dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin jamaah kaum rahimahullah, sim abdi satacanan raskeun kana ieu acara sim abdi nyuhunkeun dibukakeun pintu maaf anu saluas-luasna jeung bisi cariosan sim abdi ditaakur jeung hadisna nu cocok jeung kaul ijma' sim abdi nyuhunkeun dihapunten bagi khusus kasadayana para guru. Dina masalah haul eta bahasana bahasa Arab. Lamun cek urang mah 10 tahun. Lamun maot na tanggal 1 Muharram nyampe di kana tanggal 1 Muharram eta disebutna haul. Cuma ia juga ya haul kaseberapa. Namun saterasna neraskeun kana ieu acara urang doakeun anu dihaulan dinaungi ayeuna tegasna haji berkomun kako singpa mudah-mudahan maafna nyandak iman sinareng Islam ditarima segala amal kabagusanana dihancura amal kagorenganana sekaligus ditempatkeun anu sempat pakai karidho Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah kaum rahimakumullah, kematian kira-kira ieu bapak para kiai percaya temuan kakulan ngomongkeun bae. Sebab kulan nanti can bae. Kira-kira ieu mah didegekeun temuan ini. Nu bae ican ya. Masalah kematian merupakan sebuah takdir dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu kedua, kematian merupakan sebuah cobaan. Anu katilu, kematian merupakan sebuah peringatan. Anu kaopat naon si hubungan anak jelema anu geus paeh jeung jalma anu hirup. Pertama, kematian merupakan sebuah takdir dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Geus numantak eta maot eta takdir ketentuan di Allah Subhanahu wa ta'ala. Gusti Allah fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila mana geus datang ajalna jelema, batas waktuna jelema, la yastakhiruna sa'atan itu bisa diumum wala yastaqdimun jeung teu bisa dihayang-hayang. Lamun geus datang ajalna pasti kabeh ge bakal mah. Ajal eta bahasa Arab, bahasa urangna batas waktu. Geus cek paribasa lamun eta encan datang ajal sanajan cek paribasa jawara naik ke 100 lantai nganclok manehna duduk ke handap, tapi lamun encan datang ajal nama mual mau ari para lokong pasti geus maot moal lamun encan datang ajal geus bila mana geus datang ajalna jalema la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, teu bisa dinunggu, teu bisa dihayang-hayang. Atupan kahayang urang mah ieu haji muntakoh
jam ora kene, pamajikan ora kene, anak lebih kene, kahayang mah ulah waka bener. Tah berhubung ayat ajal dituna, nyata mesti bisa diganggu juga. Eta merupakan sebuah takdir di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira eta urang ditinggalkeun ku jelema anu pake kacinta ku urang, ku jelema anu pake kasayang ku urang ditinggalkeun urang, ku jelema anu pake kacinta ku urang sedih samoal. Sedih tangke ulang-ulang ditinggalkeun pae pemuda santri ulang-ulang tah ditinggalkeun pae karek ditinggalkeun ka bogoh bae ge kejer-jer. Ngaku mah jawara wae diputuskeun cinta ceurik ngaguar-guar. Jawara batu mata ko gambar kuda, gambar naga manehna mah gambar garpu di sedok. Deuk dahar meureun. Tah sanajan jelema hebat lamun geus ditinggalkeun ku jelema anu pake kacinta ku urang pasti narasa sedih. Benar. Sedih. Ulah-ulah takos kitu. Bener cek tadi teh. Keur sanajan urang diputuskeun ka bogoh ge nyamana sedih, nyamana nyeri hati. Bener Bang, bener Bang Santri. Tapi udah sedih ditinggalkeun. Dipelek sekali. Dipelek boga mah santri mah jalo basok pelek nanti wong jam-jaman. Dipelek niat isun ka kirim impen ka sampak lagi turu wis turu dodok kena wis dodok di tandungan di rumah isun. Mangka kabulet mangka kaputer atena sarmuna kawaki. Pertama, maut merupakan sebuah takdir di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geus lamun eta jelma takdir naon bae, ajal naon bae, lamun geus datang waktuna pasti eta teu bisa diganggukan. Baik sugih eta sugih lamun geus datang ajalna, geus datang waktuna pasti eta sugih moal bisa dihalang-halang. Anu sugih geus datang waktuna susah moal bisa dihalang-halang lantaran geus datang waktuna. Benar. Kedua, kematian merupakan sebuah cobaan. Allah ciptakeun hirup, Allah ciptakeun maut, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dicoba ku Gusti Allah saha jalma anu pang bagus amalna keur waktu di dunia. Lantaran lamun eta manusia maut henteu aya anu dibawa amal terkecuali tilu perkara. Tilu perkara, Pak. Ida mataku adama in qata'a amaluhu ay thawabu amali. Putus ganjaran amalna. Terkecuali anu terputus ganjaran amalna tilu macam. Nyaeta sodaqotin jariyati, sodakoh anu ngocor. Sedangkan sodakoh aya sodaqotin jariyatin, aya sodaqotin ghairi jariyatin. Aya sodakoh anu ngocor ganjaranana, aya sodakoh anu teu ngocor ganjaranana. Di antarana mana sodakoh anu ngocor ganjaranana nalika eta jelma tos maut? Di antarana urang boga wakaf, urang boga tanah sanajan sakeupul sanajan sameter tapi diwakafkeun insyaallah eta najan urang geus bae ge ganjaran amal namah datang bae alhamdulillah. Panggiman eta sanajan sameter. Mana sodakoh anu teu ngocor ganjaranna nyakit nalika urang maut henteu milu ka kuburan eta ganjaran tapi seperti orang sodakoh biasa bae. Urang boga suko merek ka batu sodakoh harita diganjar. Tapi nalika urang tos maut mah itu
untuk ngocor secara urang boga tanah sajengkal diwakofkeun, baik diwakofkeun ka mushola, ka masjid, ka pesantren atau di gedung. Sudah kopian. Anu kaduana deui ilmu anu dialap manfaat. Cek paribasa sanajan urang bisa alif-alifan terus dipagahkeun ka hiji jelema. Eta jelema nepikeun ka bisa alif menang urang, ba menang urang, terus diamalkeun ku eta anak buah urang, eta anu magahan pertama menang nyaeta ganjaran anu ngocor. Sanajan berupa alif hiji. Mantap eta guru termasuk orang tua. Kolot urang sarua kudu dihormati, kudu dimuliakeun. Lantaran orang tua di alam dunia eta tilu. Hiji man waladah jalma anu ngalahirkeun urang. Emak jeung bapak urang eta termasuk orang tua, wajib anu ku urang dimuliakeun, dihormati. Anu kadua man alama jalma anu magahan urang, kita dina teu bisa jadi bisa. Eta sege sarua orang tua urang kudu dihormati, kudu dimuliakeun. Bahkan eta guru boga syafaatul subro. Eta guru boga syafaat subro. Pan syafaat teh aya syafaat kubro garis miring syafaatul uzma, aya syafaat subro, syafaat leutik lingkunganana anu ditulunganana. Di antarana anu boga syafaat subro adalah kiai. Lamun urang diaku ku kiai, kejaga dina poe kiamat nalika poe mahsyar urang ditulungan ku kiai. Lamun urang diaku anak muridna. Tahu mangkat termasuk orang tua di alam dunia eta di antarana man alama jalma anu magahan urang, wajib dihormati. Anu katilu termasuk orang tua wajib dihormati, wajib dihargai adalah man jawaja, jalma anu ngawinkeun urang. Saha ngawinkeun urang? Itu eta mitoha ge sarua ulah pilih kasih. Sarua eta mitoha orang tua urang wajib dihormati, wajib dimuliakeun. Lantaran eta mitoha geus merek kanikmatan ka urang. Anakna panggilan leutik diwedakan pandian geus gede wayah ngalina dibikeun ka urang. Eta mertua, eta sarua wajib dimuliakeun. Tah mantap amal ganjaran amal anu teu bakal putus nyaeta ilmu anu dialap manfaat. Anu katilu waladin sholihin yakulah nyaeta boga anak anu soleh. Memang hese nyiptakeun anak anu soleh mah geus yang penting mah saiman satauhid. Eta ge sarua termasuk anak soleh anu bakal ngocor ganjaranana ka kuburan soleh. Jadi urang hirup di alam dunia teh kita nyaeta ngalobakeun amal ka Allah Subhanahu wa taala pikeun bekal di alam kubur. Naon sababna urang di alam dunia ieu teh bila mana geus maot pasti diasukeun ka jero kuburan. Eta kuburan cepat poek, eta kuburan cenah sempit, bari jeung loba binatang-binatang anu galak. Tapi kumaha carana urang kudu salamet tina siksa kubur? Pan eta siksa kubur, nikmat kubur, pertanyaan munkar wa nakir termasuk akidah samia. Artina sanajan cek paribasa eta di kuburan poek, sanajan cek paribasa eta di kuburan sempit, tapi kurang kudu neangan obatna di alam dunia supaya tibrah kees di kuburan kumaha carana. Sanajan cek paribasa poek sempit, tapi kurang kees tibrah mah moal karasa. Bener kurang diimah para roe loba reunit, tapi kurang tibrah ngantuk ke kawawa. Eta reunit teu karasa, poek henteu pake kasieun. Tah urang neangan obat tidurna doang di kuburan. Mana nyaeta beramal anu soleh. Itu doang. Ya eta kuburan tempat anu paling angker. Ulah-ulah tah jerona cek ulama.
ngajan di luhur nage wajib wari pula kita buka kuburan mual wajib eta kuburan orang angkat ulah-ulah tadi jeron tahu mantap supaya eta jadi lega karasa caang eta dibekelan ku amal anu soleh diantarana kurang sholat anu 5 waktu. Eta sholat anu 5 waktu horeng mah lain bisanya angkeun kuburana doang, bahkan termasuk jalma anu bisa nyukuran nikmat panca indra anu 5 anu aya di diri urang. Sholat zuhur saha jalma anu ngalaksanakeun sholat zuhur sarua nyukuran nikmat Allah anu diteuleun ku Gusti Allah dina irung. Sholat zuhur 4 rakaat irung nganggo 4 arah, ka hareup, ka kiri, ka kiri, ka kanan. Berarti saja anu ngalaksanakeun sholat zuhur sarua jeung ukuran nikmat Gusti Allah anu diteuleun dina irung. Kadua di aya sholat asar saja anu ngalaksanakeun sholat asar sarua jeung jalma nyukuran nikmat Allah dina cilik. Eta cilik sarua ngadenge 4 arah hareup, kiri, kanan, kiri. Asar ge 4 rakaat sajalma anu ngalaksanakeun salat asar sarua jeung nyukuran nikmat Allah Subhanahu wa taala anu diteuleun dina cilik. Aya di salat maghrib 3 rakaat sajalma anu ngalaksanakeun salat maghrib 3 rakaat sarua jeung nyukuran nikmat Allah Subhanahu wa taala anu diteuleun dina mata. Salat maghrib 3 rakaat mata ningalina 3 arah hareup, kanan, kiri, kuri mah depan kudu dibeung. Laju di ayat salat isya sajalma anu ngalaksanakeun salat isya sarua jeung nyukuran nikmat Allah Subhanahu wa taala anu diteuleun dina letah. Eta letah sarasan 4 macam, amis, pahit, panas, tiis. Salat isya ge 4 rakaat berarti sajalma anu ngalaksanakeun salat isya sarua jeung nyukuran nikmat Allah anu diteuleun dina letah. Terakhir ayat sholat subuh 2 rakaat sajalma anu ngalaksanakeun sholat subuh 2 rakaat sarua jeung nyukuran nikmat Allah Subhanahu wa taala dina nikmat kulit. Eta kulit bisa ngarasa 2 macam, bisa ngarasa anu kasar, bisa ngarasa anu lembut. Benar. Tah berarti jalma anu ngalaksanakeun sholat 5 waktu hakikatna mah sarua jeung nyukuran nikmat panca indra anu aya di diri urang. Alhamdulillah. Terus katilu, kematian merupakan sebuah peringatan. Ieu pae sebenarnya pelajaran pikeun urang. Naon sababna urang teh pasti bakal pae. Mun perhatikeun eta ku urang nu pae. Dipandian, dibungkus, disolatkeun, dikuburkeun. Artinya jelema paeh eta geus teu bisa nanaon. Sanajan cek paribasa kamar mandi urang keramik, dinding keramik pake shower segala, tapi geus paeh mah tetep mandina digadebog. Saeus dipandian, dibungkus. Sanajan sugih di alam dunia, baju anu pangmahalna, samping anu pangmahalna, tapi begitu diasupkeun ka jero kubur mah tetep saragamna sarua bae. Warna putih 3 lapis. Wah aing mah cenah deuk hejo, cenah aing mah sugih teu naon cuma makhluk. Teu serembe diraku aya pocong hejo. Itu jadi masalah. 3 lapis lain 3 lembar. Ayat 3 lembar, ayat 3 lapis. Cara mungkus teh 1 lembarna eta bisa mungkus seluruh badan cimahi. Lamun temahi wayahna dijahit sambung. Lamun salapis henteu kabungkus badan si mayit dibungkus bae 3 lapis. Eta sarwana karep bungkus salapis. Lamun kudu teh mah awakna pantemahi hiji mah atuh disambung dijahit.
sampai supaya hiji lapis eta kabeh yang kabungkus pada hese. Tah eta jadi pelajaran sauna. Orang mah eta urang paeh sanajan loba bajuna, loba sampingna tetep anu dibawa ke alam kubur mah nyaeta hanya kain putih goeh teangan. Tah sanggeus kitu disolatkeun, sanggeus disolatkeun dibawa ka kuburan eta anu nuturkeun urang teh nyaeta 3 perkara. Di antarana keluarga, harta, jeung amal urang. Bahasana yatsba'u nuturkeun. Jadi nuturkeun tanpa diajak ku si mayit. Mantak eta ka alam kubur eta jalma anu boga kabagusan, anu boga kagorengan kabeh kabawa. Lain dibawa ku si mayit amal solehna doang, tetep anu goreng, anu bagus nuturkeun si mayit. Amun mawa amal bagus doang mengenang kurang amal goreng ditinggal gitu. Tah ieu mah nuturkeun, nu goreng, nu bagus nuturkeun. Keluarga minum, harta minum, segala teko araraya. Keluarga malinu, tapi eta dua macam balik tinggi beresnya. Hiji anu minum ka jero kuburnya eta amal bagus jeung amal goreng urang terwaktu hidup di alam kubur. Cirina jalma lamun di alam kuburna senang, kadituna nambah senang. Lamun di alam kuburna susah, kadituna nambah susah. Umantak kanyahoan tetap iman, kanyahoan tetap Islamna eta terwaktu sakaratul maut. Intinya kan parebut antara malaikat jeung setan. Umantak keimanan kurang teh cek bari basa lamun maut kemawa iman sinar Islam rugi jasa. Sanajan kurang boga harta, dua alam dunia dibeli kita jepusan kurang hayang boga iman mual kabuli. Tanu mantak wajib kurang iman yang dijaga. Lantaran harta anu paling berharga di alam dunia adalah iman. Kumaha cara ngajagana, kumaha cara magerna keimanan? Di antarana kurang teh mangka salat Jumat ucapkeun ilahilas kulir firdausi akhirat ya. Seberapa kali teh tah? 5. Eta penjaga iman. Di antarana deui ngaji. Eta ngaji horeng mah seolah-olah mager keimanan urang. Lantaran ngaji eta cenah maotna sama saya mutuna ma'al iman. Pasti jalma anu daek ngaji eta maotna mawa iman sinar Islam. Eta pager keimanan. Tah geus urang masih keneh diberi kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala umur sehat nyaeta urang hayu pergunakeun nyaeta nyangan amal soleh pikeun nyaeta ngajaga keimanan urang lantaran pangrugi-rugina jelema mautna kemawa iman sinar Islam. Cobaan hidup urang maka jadi pikiran oleh di alam kubur di antaranya termasuk akidah samnya kurang pun percaya bahwa di jero kubur bakal ditanyakeun, bakal air nanya malaikat dua, malaikat munkar jeung nakir. Pertanyaan anak aneh aing badak cenah eta kunaon malaikat ari di jero kubur mah duaan. Sieun tah kitu. Atohopan malaikat anu tukang nyabut nyawa kepalana hiji. Malaikat anu mere wahyu kepalana hiji. Malaikat Jibril. Malaikat anu tukang ngurus hujan jeung ngabagi-bagi rezeki malaikat Mikail. Laju malaikat Malik kepala tukang jaga neraka, Ridwan kepala tukang jaga surga. Raqib nulis amal anu kaku ibadna, Atid nulis amal anu goreng tapi kunaon malaikat munkar wa nakir duaan jero kubur.
alsana cek hiji riwayat malaikat munkar eta tukang nanya amal kabagusanana, malaikat nakir eta tukang nanya amal kagorenganana. Eta bakal ditanyakeun, man robuka saha pangeran maneh? Moal bisa ngajawab man robuka Allahu Rabbi Yesus. Lamun teka talar 50 aqaid. Lamun teka talar 40 hiji aqaid. Wujud didambah. Man robuka saha pangeran maneh? Eta sumut moal bisa ngajawab Allah lamun urang teu makrifat kana sifat 20 jeung anu mustahilna jeung anu benang tah mantak cek agama henteu di hukuman sahuduna henteu sah di hukuman salatna jalma anu teu katalar 50 aqaid eta cek Imam Sanusi lantaran mulai didinya heula lantaran eta teh syahadat rukun Islam anu pertama. Syahadatna sah, atuh salatna ge sah, puasana ge sah, zakatna ge sah, munggah hajina ge sah. Pertama sartun disehati mabadah. Syahadatna nyaeta pikeun syarat pikeun ngesahkeun nyaeta salat, puasa, zakat, munggah haji. Tapi mantap urang meweh maaf eta heula urang apeng malakatun apeng supaya malakat supaya eta sifat 20 tegasna 50 aqaid ngajadi daging ngajadi darah teu bisa dileungikeun lantaran eta bisa ngajawaban ke urang ditanya ke malaikat munkar malaikat urang kudu sedih oh eta aya agama anu ngomong jalma teu katara 50 aqaid wuduna teu dihukuman sah salatna teu dihukuman sah urang sieun man robuka man nabiuka ditanya nabi urang saha moal bisa Muhammad sebut urang lamun teu nyaho kana sifat-sifatna anu salapan sifat wajib opat si amanah tapi patona anu mustahilna opat anu genang hiji moal bisa jawab Nabi Muhammad lamun urang teu bisa kan eta akidah lantaran eta mah termasuk akidah uluhiyah pan akidah teh aya akidah uluhiyah aya akidah uluhiyah aya akidah sam'iyah termasuk akidah sam'iyah percaya kana pertanyaan anak malaikat munkar nakir jeung percaya aya siksa kubur jeung percaya kana nikmat kubur terpercaya karena siksa kubur bakal keimanan eta mah kudu sakomplek akidah uluhiyatna akidah nubuwiyatna akidah sam'iyatna lagi ditanya di urang ke bakal di jero kuburan itu man kiblatuka mana kiblat maneh man imamuka mana imam maneh man ikhwanuka saha dulu maneh moal bisa ngajawab Ka'bah moal bisa ngajawab Al-Qur'an moal bisa ngajawab muslimin muslimat lamun urang teu akur di alam dunia teu bisa maca Qur'an pilok salat jeung tatangga teu akur bahkan termasuk pembatalan iman di antarana nyaeta mumusuhan kapada muslim eta di antarana pembatalan iman di antarana deui make pakaian cara kafir malu eta termasuk pembatalan iman mata siapkeun kiwari urang di alam dunia sugan keneh cek paribasa di pasian umur anu panjang ku Allah urang biasanya eta ngalaksanakeun perintah agama sekaligus ngajauhan kana larangan-larangan agama. Terakhir hubungan jelema anu maut jeung anu hirup nyaeta aya hubunganana. Mana hubunganana? Nyampe maut nunggu doa di jalma anu hirup. Doa Allahumma gfirlahu warhamhu wa'afu anhu nyampe.
ieu mau nungguan doa. Baik doana, baik sedekahna. Eta hareun jasa eta nu kae lamun dikiriman doa sinar sedekah. Mudah-mudahan ieu haji uga muntaqo nyata dihaulan ku ibu sinar ramana simpang mudah-mudahan sedekahna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sakaligus mutawatir alam kuburna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mungkin mereka pada kalangan lebar yang dia tahlil untuk ulama itu tahlil heula karak pengawasan imam pengawasan heula. Jadi kagoknya alhamdulillah hapunten ka para guru pilih sijan abdi kurang sesuai kita aku sim abdi nyuhunkeun dihapunten dina segala kalepatanna. Untuk itu akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.